Sabram. Naon seteng naon deui wae. Sabram. Deket wae. Naon seteng? Aing rek nanya. Heeh sok. Nanya naon, deus mah nanya wae da unggal poe amprok jeung aing ge. Bae atuh si teh. Naon Aya nu atuh? nanya ka aing nu kumaha. Naon rek nanya naon deui wae. Ari salat imamna kopeh beureum. Tah ceuk sia eta nu kitu sah teu? Siapa kitu? Nya moal sah atuh. Masa nah masa. Ye. Di mana-mana ge imam mah jelema aya kopeah, arek hejo, arek beureum, imamna kopeah mah moal ge sah. Atuh da lain kitu konsep na sia mah. Ye, rek kitu kumaha ayeuna ye? Makmum ye rek sarolat. Suku sia teh imamna teh tundaan we kopeah beureum hungkul, eueuh jelemaan rek sah kumaha salatna. Da aya nu nanya kitu aing Ye. salah aya nanya ka sia mah. Terkecuali imamna make kopeah beureum sah teu nyasa. Aing lieur bisa mah. Nyaho sia ge nanya lieur.